Ya awak abdi begang, lain ku sering begadang, tapi keur mikiran hutang, pamajikan nginjem ka bank. Naon pang bejakeun ka pamajikan? Naon imah tong dijual? Nah, apa ngontrak? Alah, saya tetap hurai bro. Kunaon di alam dunia pak poek? Lain poek, sirah pekat. Alhamdulillah. Tisaha ye. Tisaha. Saha. Bapak buat bisa. Aduh, alhamdulillah nuhun bapak bisa. Pengsun. Saha. Bat bin Mas aya. Weh, bapak bat bin Mas. Naon? Aya bapak bat bin Mas. Rek nyawer. Heuh, da wala. Or, nah. Tah, saya saya. Wah, makasih bapak. Nuhun bapak bat bin Mas. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Nah cerik, nah cerik. Ayo bapak bat bin Mas kerek sekali dipanggilnya Werna dari bapak Asep Suryana. Sekarang ibu cucu, awak baikkan dia. Dah kudu pak kaulan heula meureun kudu ngalagu. Kudu ngalagu. Malah pan aya nu mundut lagu sagarupa. Naon cenah? Ti Wadadang. Wadadang, Wadadang eta. Wadadang Cikande. Hoyong lagu saha anjeun cenah kita. Oh bener-bener Ti Wadadang. Ge sakadapa Ti Wadadang nya. Oke dewek ngibing heuh. Alhamdulillah hiduit duit rek daman. Aduh eta dalang leungeunna pat panjang gitu. Nah, eueuh ka era dalang aing nu usaha manehna nu mawa cik ngajedog sia teh. Kabina-bina teuing ngerakeun ku ibu cucu, paingan ibu cucu teh jadi nyawer da ieu ku dalang meureun. Teu ridoeun ku dalang mah ngajedog dalang. Kabina-bina teuing tah nu era mah cepot tingali beungeut nepi ka beureum. Kabina-bina teuing mahasih geuleuh-geuleuh teuing ka dalang. Geuleuh aing mah ka dalang. Datang ka dieu ngeunah manehanana mah di mobilan. Terus sumping ka nu kagungan bangsat, sumping ka bapak kuwu. Ari aing geus sok dikencet dina kota. Geuleuh aing mah ka dalang teh. Demina teuing. Demina teuing. Ongkoh diteungeul tapi dicium. Geuleuh dalang mah aing moal hirup sih teh. Siap ngalagu heula. Naon? Epan ieu bu cucu cenah rek nyawer asa ngalagu heula. Dewek lagu Indonesia dari Sabang sampai Merauke cepot sekarang bisa. Lo mana? Lagu Batak. Orang Batak Abang, orang Batak Abang. Orang Batak siap, orang Batak. Orang Batak aya orang Batak. Sik sik si batu manik kang ni parjoget sor mani gotam di manganingan si mambang karjula jula si mambang karjula jula. Sik si batu manik kang ni barjoget sor mani gotam di manganingan si mambang karjula jula si mambang karjula jula. Mandele mandele tila pale pale mandele mandele tila pale pale ala tipang mandele ala tipang mandele ala tipang ari gogok cungungung. Kalah. Nah, di Batak aya gok cungungung. Apaan orang Batak nak kawin jeung urang saguling? Eta Batak. Ayeuna Kalimantan Selatan. Apu sekokonda. Kalah. Lain tama. Papua tama. Oh, baik Papua. Pohon deui aing Papua. Papua heula sok Papua heula. Apu sekokondau ya rambe sorong ke kiri sorong ke kanan la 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 lapur. Nah asa jauh tina tina apa nah tina apu saya jadi lapur. Nah lapur ku nao lapur ibu cucu tanya wer cing tipadang lah tipadang dan kenan durako.
maliangkan duang namanya. Maliang akan duang, maliang hayang, maliang sapi, maliang tembe. Maling nama belakang siapa? Oh maling apa kan? Maliangkan doang di Tegalego, maliangkan doang di Tegalego. Randa atula, ayah rando, ngenah ngenah ho. Lagu ti Jawa, ti Jawa. Lagu ti Jawa. Ah, bu cucu kan dia ni. Mana bu cucu? Aduh, eta. Belah mana bu cucu? Belah mana bu cucu? Lengit. Mana bu cucu? Ibu cucu lain. Kadi ada bu cucu, aduh alhamdulillah. Aduh. Ni asaka indung bu cucu. Bae di aku indung. Lainna ngarah babari menta duit. Terima kasih bu cucu. Singkang gentosan bu cucu ah artosna. Nya RW genep aya kitu. RW genep kumaha Kang? Pak RW genep cenah nyawer ka cepot. Pokoknya malam pun Pak RW genep nyawer kacepot didoakan sing naik pangkat. Tina RW genep jadi RW 7. Ti Jawa. Jawa. Nu mana lagu Jawa? Laguna gundul-gundul pacul. Lagu baheula. Gundul-gundul pacul gembelengan. Gundul-gundul pacul hebat hebat bisa kasakit tu mah ayana lagu Bandung lagu nasional halo halo Bandung halo halo Bandung ya. Halo halo Bandung tung hehehe asa beda bawakeun tadi tamat beda kumaha bia kumaha bia halo halo Bandung halo halo Bandung asa sarua jeung gundul-gundul pacul halo halo Bandung gundul-gundul pacul ayo nya kabawakeun deuleuh. Ayo halo halo Bandung kumaha poho deui. Halo halo Bandung ge. Halo. Halo Bandung, ibu kota perih beuteung. Periangan. Perih beuteung dah nasi goreng. Aya. Ya. Nayaga mah heuh ngecebrak. Eh, Nayaga mah dalah hari dalang mah ngecebrak da teh dahar itu. Akang bade. Ulah. Moal ah engeh. Mung. Sak atuh. Biar biar. Halo halo Bandung. Siapa? Halo halo Bandung. Halo halo Bandung. Nah, eta wae nya. Salah atuh. Halo halo Bandung gulu-gulu pacul. Ah, da gara-gara gulu-gulu pacul aing mah ganti ah laguna. Naon? Dangdut, dangdut. Nu mana? Bang Toyib. Sok. Abang Abang Toyib. Eh, eta mah hayo. Kito eh terus aing kumaha tuh eh tadi iya nanti lagu halo halo Bandung halo halo Bandung ganti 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 lagu na gundul gundul pacul gundul gundul pacul ah siapa kamu nak harap cik atuh lagu na cing alus atau itu saha dia lu Pak Asep punya saya saha mengenar aja mengenar Pak Asep dia gitu teuing Pak Asep Pak Asep iya Pak Asep saha. Tuhi, Pak Syafiq, ada teh. Gara-gara sebotol minuman, aku sempoyongan. Mabok lagi, mabok lagi. Sebotol lagi. Ayo teman, temenin. Biar apa, temenin. Nyawer heula jang euy. Saha ieu? Saha? Saha eta? Pak Asep mana? Hebat anu mun nyawer mah. Pak Asep Suryana. Alhamdulillah, Pak Asep Suryana. Ai sugan teh saha Pak Asep Suryana? Sugan teh nu nyanyi, ai nu nyanyi saha? Pengenal nyanyi. Itu saha? Lamun Pak Asep Suryana eta ritu saha? Bapak Encep Oyok itu. Es pancep Iko beureun teh. Hei gitu nah, kekeureun cuman wae lampu teh ngajedog gitu teh gitu. Gara-gara sebotol minuman aku sempoyong. Mabok lagi mabok. Sebotol lagi.
ada tuh. Ayo sugan teh Bapak Iko. Nah, ada Bapak Iko makasih para orang monyol. Ampura bro. Saha yeu? Teu apal ka urang. Saha tuh? Saha teh aing ucok kenteng bro. Oh, padahal kenteng. Aing teh nu jeger aing teh nu nyekel saguling teh tah. Jeger Cipangeran aing teh bro. Kamari kumaha tah? Kane ulah macam-macam aing jelema hebat kamari digulung ku 10 jelema. Kuat namru. Nah, kabina-bina teuing teh. Lain aing maneh. Maneh teh keur mabok teh. Ampura bro saeutik lah. Ngahaneutan teu era teh teu era naon itu tingali aya Bapak Kades aya Bapak Kades aya Bapak Kades sieun teu sieun ku Bapak Kades teu sieun ku Bapak Badminsa teu sieun teu sieun ku Bapak Hen-hen teu sieun teu sieun sieunna kunaon lamun ku hileud sieun ngileud cengkeh dina teh hei sieta hei jelema Hampura Pak Ustad. Oh Pak Ustad, pedah pake kopeah. Pedah pake kopeah, aing disebut Ustad. Nah Ustad teh memawa tarompet. Rek ujian tarompet. Bade. Eh, siat teh. Lah gitu kan. Kade, iya kopeah teh kamari ge. Kade, ditawar 5 juta teu dibikeun. Nah teu dibikeun beleguk sia mah. Heuh ditawar ieu kopeah 5 juta ngajeng beuheungna sakieu modar aing atuh. Ah si bro mah heureuy wae. Ya dengekeun, aing maneh teu sieun ieu tingali ngerakeun pisan mabok kieu teh haram di agama mah. Mabok teh diharamkeun ku agama, dilarang ku nagara, mata karuksa kana otak sia teh. Masalah buat elo bro. Dengekeun aing mabok sorangan bro. Lieur sorangan. Utah sorangan, ngejoprak sorangan, digotong ku sorangan. Nu bahaya mah nu daluhur, anu mabok kakayaan, anu mabok jabatan, anu mabok kadudukan, rakyat nu rusak mah bro. Sok kaleprok da aing ditewakna mah. Aya kasieun. Aya kasieun mah. Tah eta bro bedana pilkada jeung pilkabe. Naon bedana? Ai pilkabe mah lamun poho sok jadi, lamun pilkada mah lamun geus jadi poho. Gitu. Lah eta keprok deui puku da Japati aing teh. Ngadukung sia teh kabina-bina deui. Eh mabok heula bro. Ai maneh teh kunaon mabok ieu? Eh mabok ieu kunaon? Kunaon ceurik? Ampura bro, aing keur lalian. Oh, lieur naon? Pamajikan aing nganyuk ngahutang wae. Manya? Hooh. Nganyuk ngahutang, aing awak begang teh lain, ieu teh lain sering begadang tapi pamajikan nganyuk ngahutang. Hooh, ieu weh kibot teh. Aya. Suka teh maot. Iya awak abdi begang lain ku sering begadang tapi keur mikiran hutang pamajikan nginjem ka bank stres lieur pusing mikiranana nu digugu ngan saukur kahayangna pamajikan hutangna di mana-mana kiridit PNM MBK jeung Bang Emok. Aya Bang Emok. Apa Bang Emok? Apa? Nu kumaha? Saya berjanji. Pancasila. Unga poe Kemis. Nah, maneh apa? Nyaho, apa da aing ketua kelompok. Baingan atuh ieu teh. Kabina-bina teuing. Cik atuh aing mabokna mah eureunan atuh, bro. Aing mah mangarah teu lieur we, bro. Heeh, aing rek minum lah. Minum? Heeh, anyar. Anyar. Dioplos. Dioplos. Teu dioplos mah teu asik, bro.
Dioplos make naon? Make tahu co jeung ciki isinen. Kumaha sana rada haseum seutik. Urun sincen. Kitu wae, bro. Ek diinum, lain diinum, dibuka heula mane botol ieu tutupna. Make naon mukana? Aing make henteu, bro. Buka dikit. Aya jos sanca. Sing kompak atuh, buka dikit. Jos. Ada saeutik deui ceuk. Buka dikit. Jos. Ada saeutik deui ceuk. Buka dikit. Jos. Ada nuhun parantos kersa di piwarang Gunung Burung. Gila. Anas aing nurutan kaduhung nurutan aing. Inom buka heula, bro. Tinggali sodana, bro. Sodana apul-apul. Bap. Mana eueuh sodaan cai teh? Eueuh sodaan teh api-apin. Teu bisa diajak acting teh si cepot mah ceuk. Acting dong, bro. Please deh. Masih ga. So what gitu loh. Naon so what? So what teh entok beuheungna panjang. Soang teh mah. Ari soang mah bibir kudu dioperasi. Suing mah alat musik Sunda. Suling masuk maling budak di karungan. Culik mah nu baruleuh dicolok. Cilok mah nu hejo na juru mata. Cileuh. Meuli jauh sia teh. Cileuh masuk dipake ku dalang. Helm benok. Ya muridna emot ge kieu. Buka heula, bro. Api-apina aya sodaan. Cok. Soda, bro. Wala eta soda tingali ampul-ampulan gitu ka luhur. Waduh eta soda tingali. Bab. Aye mane lolong. Eueuh sodaan, bro. Nu bobok teh urang di dinya. Mikir aduh. Serba salah aing. Kumaha sia we ah. Inah, urang mah urang inum heula ah. Bukan Pak Ustad. Sok inum heula. Moal hebat sok. Inum heula, bro. Sok inum padinya. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, mainnya mabok pakai bismillah. Ngarah barokah wah. Wah, ngeroy haram gitu. Apura Mang Parman. Abdi mah mabok tapi kontrol demi Allah abdi mah. Inum heula, bro. Sok. Naon teh ceurik? Kunaon ceurik? Kerek nyadar, bro, banget maneh jiga doma aing nu leungit. Onyok aing ieu teh. Bina teuing. Inum heula, bro. Sok. Jempe budak. Lain jagat-jagat. Jagat sunya ruri gitu. Tah heuh bener. Bade mabok dak euy. Ulah mabok mah euy haram euy. Mun aing mah bae. Ce bu cucu geus. Geus. Ya. Naon cerik deui? Kitu cerik wae. Naon? Bisi aing maot keur mabok. Naon? Pangbejakeun ka pamajikan. Naon? Imah tong dijual. Nah, apa ngontrak? Banyak imah kontrakan dijual sih. Inom lah, bro. Inom, palingnya inom. Siap. Bahe, semua. Kucurkan, coba. Wah, bahe. Awas. Kepalentingan gitu kan. Terus. Wah, itu. Cakeng urang. Menges ulak. Allahu Akbar. Ungu bedung gitu deh. Ada subuh. Kamu bau naon, bau sungut, bau alkoholnya, bro.
tinggal ngas nginu mangenah bro. Teng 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 teng. Aduh. Eta tinggal banget maneh ayah dua bro. Itu bintang sing karetip di langit. Mana wah bintang? Sugan teh bintang. Naon cile bro. Loncer bro tuh. Tuh. Ingat zaman dulu ya Mang Henar tuh. Tuh. Tuh loncer bro. Wah. Ngenahen dijogetkan juga lah. Oh, nyanyi kadinya bisa tuh. Aing rek nyanyi hela bro. Nyanyi nupira lah tuh lah. Lagu nupira. Lagu ajojing. Siap ajojing siap. Naon sih lo baceri. Ampura bro. Manya aing rek nyanyi. Wah nu tepuk tangan. Tepuk tangan. Nuhun, nuhun, nuhun. Aja jingkan bro. MC-an atau usia. Duh, yang di MC-an. Siap, MC-an. Saha ngaran mana? Panggil aing. Saha Hen-Hen. Atau terkenal. Di dia mah terkenal Mang Hen-Hen mah. Artis-artis. Panggil we John Letoy. John Lennon. Nah, John Lennon. Baiklah. Kita tampili. Tampilkan. Para rahidin semuanya. Hadirin. Para dahirin. Hadirin. Rahidin. Ha. Ha. Di. Di. Rin. Rin. Hijikun. Harudang. Hadirin gitu. Para hadirin semuanya. Kita tampili. Tampilkan. Artis yang sudah top badak, top maung, top baledogan kusarere atau modar aing. Kita tampilkan. Siapa teh? John Lennon. John Lennon. Wah, tepuk tangan keneh teh. Tepuk tangan teh. Geus tepuk tangan mewek keneh. Iya, geus tepuk tangan. Naon deui? Siteh becerik. Aing sedih. Naon Pak Iko eueuh wae nyawer. Ngeus rek dieukeun. Oh, rek Pak Iko siapa? Nyanyina jojing. Siapa jojingkan siap? Dak siapa jojingkan? Ajojing ala ala ajojing. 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 Kuda yang mana yang kau senangi? Kuda yang putih di dalam kanan. Janda mana yang kau senangi? Janda yang putih berambut panjang. Janda mana yang kau senangi? Janda yang putih berambut. Ajo jingala. Manu duaan Allah. Lain Allah syaitan sirah tibalik. Hah? Sirah tibalik. Aduh, ya tinggali aing kemana malikna. Ya bobogaan aing Allah. Jadi tekok. Lain tekok tibalik. Tibalik. Malik kena tongong. Kena tongong. Oh, oh iya betul. Oh iya gening si boy. Bro, itu pang malikun bro. Ya gening malikun. Malikun. Pop. Naon? Salah malikna belegung. Oh, sorry. Sia teh juga engsel sorana. Alah, sia teh tangheureuy, bro. Kunaon di alam dunya, Pak? Poek. Lain poek sirah pekat. Mana sirah aing mana? Sia mah aing nangan sirah sorangan teu bisa aing nepak sirah aing menipas. Kumaha itu? Ya sirah aing mana? Tadi gigil. Digigil? Heeh. Mana? Oh iya.
Oh iya gini kan. Nah ceh hese ceh ulah heureuy. Elah heureuy geus. Geus ka lato-lato. Ulah lato-lato gitu. Iya sih. Ya, Pak Uti nangis sih. Nah gitu. Ngarana ke mabok bebas, bro. Assalamualaikum, Mas.